Ieu karasana euy geuring teh euy. Muriang mah muriang. Coba eueuh jalma ieu teh. Hah? Mang Buda gering. Ini si kabuak menang nekrok kitu. Ya, cuk. Mun aing eueuh ini ka Tasik mah aya di dieu. Yeuh, kurang teh geuring aya teh yeuh. Nanti kadeuh kok beungeut aing kieu. Apa tuh? Udur, aing teh udur ucup. Anjing sia. Coba aing teh geuring kok. Aja pengesan anjing. Heeh, gering naon heuh kita teh? Gering ucup gering goblok. Ah, anjing ripuh sia. Aya batur. Dicunggureun hungkul aing pirosaeun sia mah. Ya, Mang Budak, lamun gering bawa ka dokter. Heeh, muriang ucup. Maneh ge apa cek saha buduh goblok mun kadeul buduh anjing aing teh siting kaluar. Muriang cup muriang. Aing mana kumaha Mang Budak mah, aing teh pan nyebutna teh nitah ka dokter, lain muriang. Aing nyebut muriang ge hanteu. Maneh ucup kos teh eling. Jama gering ku sia eta lalayangan atuh beuki parah aing teh ucup. Moal cup. Aing geuning cicing di dieu. Kudu lalayangan mah lah. Eh heula cup kewe aing geus cager. Sia kos jama edan sia mah obog. Nya lah aing ngomong jeung jalma kieu mah, nya gering nya budag. Ngomong jeung kieu mah kalah ka stres aing. Hah, anjing. Masih mar kucup. Cok. Ah. Geus eueuh pri kamu saangan diraset ucup obog. Ucup. Ah, aing mah.